Naraon ya? Di mana lur? Para jomblo. Biasa ya. Sakedaek ngomong. Nah, boga nomor tina urang. Geus heula. Boga nomor tina urang. Atuh engke heula nyusun dialog dah. Kalau mau ketemu Geus ulah gitu ngomong bae nang geura jadi. Ya. hari ini aja. Nah, cek kapan eta? Enci. Masih siap tah. Siap. Indonesia. Nu bedas. Aku mah pengen ketemu ini, kangen pengen ketemu lama. Ya ceritanya teman aku mau ketemuan, katanya kalau bisa mah sambil double date aja kan kamu. Ulah maido dia gitu tuan. Action. Ceritanya teman aku mau ketemuan, sekalian aja double date gitu. Gimana, bisa nggak sore? Gak bisa kalau sekarang mah. Tadi katanya bisa sore. Iya sore, tapi jangan sekarang. Terus kapan? Besok? Sore sore. Sore? Pabeulit. Ay, jangan sekarang, ay, jangan ngomong lah sore ge. Rolling. Action. Isinya. Halo, Iya, halo. assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum ya halo. Cicing lan. Atuh ah, geus jojongkeun bae lanjut. Atuh. Ulang ulang. Lanjutkeun bae. Ih, ada padahal mah.